Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih wa kafa billahi syahida. Assalatu wassalamu ala rasulillah habibinal mustafa wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa salamun ala man ittaba'al huda wa ashhadu an la ilaha illallah rabbi wa rabbukumul a'la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Kama qala subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Al-ayah, sadaqallahu wa rasuluhu. Amma ba'du, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma amin. Hamba-hamba Allah, saudara-saudaraku sekalian, para pemakmur majlis subuh yang sama-sama mengharap ridho, rahmat serta ampunan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji baginya atas segala irodahnya kita sekalian bisa kembali bermuajahah, bertemu, berhalakoh di waktu subuh di halakoh ilmu ini dalam keadaan sehat walafiat, baik jasmani maupun rohaninya terlihat alhamdulillah. Dan saat ini Ahad memasuki pekan kedua di bulan Jumadil Akhir. Betul ya? Pekan kedua, tanggal berapa persisnya kita? Jumat kemarin tanggal 11, berarti sekarang 13 berarti. Dengan kata lain, ke Ramadan tinggal berapa hari lagi, Pak? 70, kurang dari 80. Kan ayeuna tos pertengahan Jumadil. Tos seeb Jumadil Akhir lebet sasi Sya'ban, Rajab, tos Rajab Sya'ban. Jadi hanya tinggal 2 bulan langkung 2 minggon. Leres kitu panginten. Mohon. Masyaallah. Tong disebatkeun 70 na asa sakedik deui nya. Mending kena 2 bulan setengah me asar dalila disebut bulan mah. Mohon Pak Syah. Terakhir orang penak tahun 2020 hiji, aina orang penak di tahun 2022. Jadi setahun campleng tah orang terpenak ya. Jadi tepangkeun deui ka Allah Subhanahu wa taala di halakoh berkah masyaallah. Mengenaan eta di mukadimah simkuring hoyong ngapayunkeun ingin mengedepankan sebuah riwayat dari Imam Bukhari rahimahullah. Ini bisa, kalau kita sering mengkaji kitab Sahih Bukhari mesti akan ketemu riwayat ini. Ketika atau bagaimana orang beriman apabila bertemu setelah sekian lama tidak berjumpa. Apa konten pembicaraan orang beriman kalau semenjak lama tidak bertemu gitu. Sekalinya ketemu, apa konten pembicaraan orang beriman? Biasana ari urang dia pas uing urang mana we urang-urang ya namun penak tos lami teu penak anu janten bahan pembicaraan kita naon nu pertama kali keluar
naros ah, mungkin bisa basa-basi lah anggap gitunya, tapi itu konten pembicaraan tetap maka ditaroskeun biasanya keumuman kabar leres kabar kesehatan terus naon deui biasana mun pendak tos lami teu pendak kamana wae rupa-rupa we sampai naroskeun mungkin jumlah putra jumlah putu mual mungkin mual wanieun lah hanya gitu can usum pas paling taroskeun teh putra atau napi putu nah ku riwayat Imam Bukhari ieu mudah-mudahan kapayun urang gaduh panduan nalika unggal pendak sareng jalmi nu beriman naon konten pembicaraan supados teu sia-sia cariosanana. Dina riwayat Imam Bukhari ieu diuningakeun bahwa ini Indonesia sok Sunda apa ini sim kuringnya ingin memberitahukan bahwa Rasulullah alaihi salatu wasallam mengutus dua sahabat mulia untuk berdakwah ke negeri Yaman sekaligus memimpin umat di sana. Yaman saat itu terbagi dua bagian. Ada Yaman Utara, ada Yaman Selatan. Cik saha nu tos ka ditu? Katarim umpamana cung, aya Manawi aya. Hadramaut. Nah, masih terbagi dua eta Yaman Selatan sareng Utara. Bilih ayeuna tos kabagi opat, aya timur jeung barat oge, malah mah aya tenggara umpamana. Anggaplah masih dua. Sahabat anu dikintun ku Rasul, dua orang tadi itu bernama satu Mu'adz bin Jabal radhiyallahu an, anu kedua Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu an. Dua sahabat mulia. Diutus untuk apa tadi? Satu, berdakwah, menyampaikan tauhid al-Islam, syariat. Yang kedua, memimpin kaum di Yaman. Maka berbagi tugaslah Mu'adz bin Jabal ke bagian utara dan Abu Musa al-Asy'ari ke bagian selatan. Saat itu tentu alat komunikasi hampir dikatakan tidak ada alat komunikasi, apalagi yang bentuknya canggih seperti yang kita jumpai sekarang. Tidak ada SMS mungkin terus jadulnya. Telepon, kau mau video call mah teu aya. Tuning kalaupun ada itu berkirim surat. Bisa dibayangkan durasi waktu berapa yang dibutuhkan. Gitu. Bisa lewat orang yang sedang bepergian dititipi surat gitu, atau bisa lewat burung. Datos aya Japati mah ti harita oge. Ya. Sanes Japati kelepek, Japati pos. Jadi Japati pos mah bentana jeung kelepek teh dibere danten ti handap di kieu ge moal suyuk. Antum moe badai, burang peuting ge hayu we nagen gitu. Itu Japati pos mah. Tapi nu kelepek nyoh hibur ka ditu ka dieu di kieu ku danten. Turun ta si Ece teh. Benten. Rindu jelas da sahabat atuh. Ya. Alhamdulillah garing ti koro abdi. Jazakallahu khair. Sono kantenan. Kemudian kerinduan itu terobati setelah sekian lama tidak berjumpa. Allah pertemukan ieu Mu'adz bin Jabal sareng saya tadi Abu Musa. Engke aya kuis ya di akhir, inget-inget ah. Nah, ketika bertemu apa konten pembicaraan? Imam Bukhari merekam itu, meriwayatkan maksudnya. Mu'adz bin Jabal mengawali pembicaraan ketika bertemu. Beliau bertanya ke Abu Musa, Ya Abdullah, kaifa taqra'ul Qur'an? Itu bukan nanya kaifa haluk. Bukan bertanya jumlah putra sareng putu tadi. Terlalu datar dan terlalu garing, biasa. Itu mah terlalu standar dilakukan banyak orang. Orang beriman konten pembicaraannya harus di atas rata-rata. Terlebih nih sahabat. Kenging teu urang naros masalah kesehatan. Kantenan. Kenging teu naros jumlah putu sareng putra. Kenging. Sanes
terlarang, boleh. Cuman mana yang harus diprioritaskan tentu, yang jadi konten utama pembicaraannya. Kaifa taqra'ul Qur'an? Musa mencek urang mah gitunya, kumaha anjeun maca Quran ye? Salah urang salami tos tepang ieu teh. Qol dijawab ke Abu Musa, atafawwaquhu. Tafawwaqo itu artinya menenggak air minum sedikit-sedikit. Nah, dicontohan Gusim Kuring, da kudu aya contoh zaman kiwari mah. Bismillah. Ah gitu. Aduh. Nyaan ya. Rezeki sim kuring tah alhamdulillah. Lah kitu atafawwaqo teh. Deui contohan deui. Atafawwaquhu menenggak air minum sedikit-sedikit. Itu dipakai jawaban ketika ditanya kaifa taqra'ul Quran. Maksudnya teh, kumaha anjeunnya baca Quran Abu Musa? Dijawab oleh beliau, nih maknanya, bukan arti tapi makna. Sim kuring maca Quran, saya baca Quran itu selalu saya sempatkan dalam satu hari. Sesibuk apapun saya, ketika harus mendakwahkan Islam atas amanah Rasul dan sekaligus memimpin umat. Nu nami mimpin sareng dakwah teh, aduh ya Allah sibukna naker. Tong dibayangkeun zaman kiwari. Umat di masa itu ketika harus menjadi pemimpin melayani umat, pintu rumahnya harus terbuka 24 jam siang dan malam. Mengapa? Karena harus melayani tadi. Mungkin ada yang ingin mengadukan persoalannya, ingin yang punya kasus ingin diputuskan kasusnya gitu, dan lain-lain soal 24 jam. Belum lagi harus menerangkan syariat ini ke umat di zaman waktu itu. Di tengah-tengah segala kesibukan itu, ia selalu menyempatkan diri untuk membaca Quran. Tapi tadi atafawwaquhu itu, ya, tos beres umpamanya ainun naros gitunya, suatu kasus persoalan nanya hukum Islamna beres rengse gitu. Maka beliau langsung baca Quran. Engke aya jol ini dongkap eureun baca Quran. Di waler deui atau napi berdakwah. Beres dakwah baca Quran deui. Seperti itu. Meskipun jumlahnya hanya umpamana selembar atau setengah halaman, tapi kan ai kerep mah. Kan gitu. Lebih ke kuantitas akhirnya. Itulah tafawwaqo. Masya Allah. Jadi konten pembicaraan orang beriman itu selalu mengarah kepada kinten-kinten lamun tadi jawabannya bagaimana kamu baca Quran gitu. Itu pertanyaannya. Berarti menanyakan apa kira-kira kalau orang beriman bertemu? Kan baca Quran hanya salah satu mewakili sajalah. Kira-kira membicarakan tentang apa? Sing wani atuh da ieu mah sanes naros nu tadi teh. Menanyakan ibadah. Amal. Terus maca Quran amal sanes. Ibadah sanes. Jadi gitu orang beriman mah. Bukannya biasa dirubah ke yang lain, tambah kontennya kumaha salat malamna, kumaha sedekahna, kumaha birrul walidaina, kumaha rupa-rupa. Termasuk talabul ilmuna ya. Kumaha urang Islami hampir 2 tahunnya terpendak, kumaha sok kajian subuh keneh tara. Gitu umpama. Masih konsisten tuh kajian, masih konsisten tuh baca Quran di bumi. Gitu maksudnya teh. Jadi terlalu standar kalau hanya menanyakan kesehatan. Kumaha damang wa Kang ce gitu. Terlalu datar kalau hanya menanyakan jumlah anak dan istri. Inilah konten pembicaraan orang beriman. Nasim kuring tependak jeung para hamba Allah setahun pan. Ti 2000 hiji ke 2022. Narek naros ayeuna ya. Tos sabaraha? Saya can anggeus narosna pan ieu. Sudah berapa kali khotam bulan selama kita tidak bertemu? Alhamdulillah, sudah gitu. Jawaban apa? Alhamdulillah. Alhamdulillah belum gitu Jadi mungkin lamun penak di mana terus ya mungkin terjeda 1 pekan, terjeda 1 bulan nu ditaroskeun teh gitulah amal. Tiasa kinten-kinten kada ada teh sunnah para sahabat ya gitu.
mangga beh dituna neme taros atau kesehatan lah taros, terus putra sebagai basa-basina beh dituna langsung ke amal. Karena menanyakan ibadah dan amal soleh itu merupakan ciri di kemajuan di suatu kaum, peradaban. Kalau hanya standar menanyakan fisik itu bukan peradaban. Sekali lagi saya ulang kalimatnya, menanyakan kabar ibadah dan amal maka merupakan suatu ciri kemajuan pada suatu kaum. Hal ini pun yang pernah terjadi pada masa Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Yang ditanyakan itu konten pembicaraan di tengah umat itu selalu menanyakan ibadah. Sholat malam, sholat 5 waktu berjamaah di masjid, tilawah Quran, sedekah, birrul walidain, dan semua amal-amal solih. Benten sareng 2 khalifah sebelum beliau. Karena yang ditanyakan khalifah 2 khalifah sebelum beliau. Nu kahiji resep nate kana tuangin. Jadi menu makanan ieu khalifah teh. Botram jeung botram we gitu. Kuliner jeung kuliner we. Jadi konten pembicaraan di umat juga berbicara tentang kuliner. Betul-betul ngaruh apa yang diminati oleh pemimpin itu ngaruh ke umat. Jadi bisa dibalik umpama konten pembicaraan di tengah umat bahwa di posrona, bahwa di bahkan di masjid malah mah gitu. Atau di medsos. Konten pembicaraan itu apa isinya itu menggambarkan pemerintahnya juga. Di orang di medsos sok naon sih gitu. Nah, tapi upami memang yang dibicarakan ibadah dari amal soli, berbagai lapangan itu semua, maka ini menandakan kebiasaan pemimpinnya juga. Tacik, kalau ingin ya peradaban kembali ke tengah-tengah umat secara bertahap, mulailah dari konten pembicaraan. Gitu. Karena ketika kita menanyakan kabar ibadah, kabar amal soleh pada saudaranya, itu sama seperti sedang mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kembali ke zikir. Dan ini saya jumpai pula riwayat dari Imam Ahmad, ini sandarkan kepada Abu Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Kan bertemu nih. Kata beliau, "Majtama'a qaumun thumma tafarraqu lam yadhkurullaha subhanahu wa ta'ala illa ka'annama tafarraqu an jifati himar." Majtama'a qaumun, tidaklah berkumpul suatu kaum, pendak amun tos kumpul pasti pendak panginten. Tidaklah bertemu atau berkumpul suatu kaum, summa tafarraqu, setelah berkumpul beres urusan dan hajatnya berpisah. Kembali melaksanakan kesibukannya masing-masing, berpisah. Lam yadhkurullah, sayangnya ketika mereka bertemu sampai berpisahnya itu tidak mengingat atau menyebut Allah Jalla wa Ala. Datar konten pembicaraan teu aya nyinggung-nyinggung Allah pisan. Gitu. Maka perkumpulan ini illa ka'annama tafarraqu an jifati himar. Hadis yang mirip, yang sama, semisal sangat banyak redaksinya. Yang saya kedepankan hanya satu ini. Perkumpulan mereka tidak lain atau melainkan hanya seperti orang yang berkumpul mengerubungi lalu berpisah daripada hidangan bangkai keledai. Jifah itu bangkai. Perkumpulan mereka laksana perkumpulan kemudian berpisah daripada hidangan bangkai keledai. Coba bayangkan. Mungkin tempatnya oke, instagramable mungkin tempatnya teh. Cek budak ayeuna teh. Tuluy fasilitasna moal aya di batur. Tempat, fasilitas, meriahnya acara pertemuan itu mungkin gagah lah, keren. Tapi kalau tidak disebut nama Allah di dalamnya, maka tempat atau pertemuan keren tadi hanya seperti mengerubungi bangkai keledai. Kawas ngumpul di bangkai, coba bayangin. Tersebab ini masalah keutamaan zikrullah. Ngingat Allah. Wah, atau ngingat Allah mah di masjid weh, nah gitu.
Kemudian di tempat nu kafe-kafe ki mah teu kudu mamawa Allah lah gitu. Bahasan Allah mah cukup di mana? Di masjid we cenah. La haula wala quwata illa billah. Cenah aing nyebut nama Allah mah lamun kontenna konten pi ibadaheun we. Kan imah ngabicarakeun bisnis nah gitu. Mamawa Allah lah dina bisnis mah. Astagfirullahaladzim. Tidak boleh memisahkan perkara dunia dengan akhirat. Gak boleh. Kita akan ke sana. Di redaksi hadis yang lain, majalasa qaumun majlisan lam yadhkurullaha wa lam yusallu ala nabiyhi. Tidaklah duduk suatu kaum dalam sebuah tempat duduk majlis seperti ini, tapi tidak menyebut Allah, tidak mengingat Allah, bahkan walam yusallu ala nabiyhi, tidak membacakan sholawat di dalamnya ke Nabi. Illa kanat alaihimut tirah. Perkumpulan itu tidak menghasilkan apapun kecuali hanya akan menjadi sebuah waktu perkumpulan yang akan disesali pada hari kiamat kelak. Ya Allah, lebar itu hanya kal baheula ngumpul-ngumpul gitu. Sesuatu yang akan disesali meskipun perkumpulannya meriah, mewah, mahal. Bakal disesali tirah. Moal karasa ieu nama. Bahkan wah diibur-ibur dina media sosial kamari sudah reunian, kumpul naon acara keren gitu. Lebah selfie segala. Tapi kalau tidak disebut nama Allah, asli sia-sia, bahkan seperti mengerubungi bangkai keledai. Jadi nama Allah penting itu disebut termasuk dalam pembicaraan konten apapun. Kecuali mun kontenna konten gapleh. Para wargi tos ngempel sana sih ya, ayo urang sasarengan ibda'u bil basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Balakeun pula gitu. Tong mawa ngaran Allah kana maksiat mah kaum umat ya ulah gagal ngaji. Waduh cuk Pak Ustaz cenah isuk teh kudu mawa nama Allah jeung sholawat unggal perkumpulan unggal panggih nepi ka acara konsolidasi ngagarong mamawa nama Allah heula. Ayo para wagi urang musyawarah kumacarana ngagarong penting ieu supaya teu katewak urang kawitan ku tolabul ilmu si kehead cik urang kade umat tekenging nyanyanak nama Allah dina perkara-perkara anu maksiat pidosain. Ieu mah perkara anu aing nguruskeun bisnis perkara saya teh. Sae, komo hal jelas halal mah. Teu lepatna. Ayo urang bade ieu kan konsolidasi tentang bisnis ya urang kawitan basmalah yuk gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Blak. Justru alus deui ka dituna upami sepanjang pembicaraan bisnisnya dikawal ku ayat ku hadis supados teu nyaliwang nu ngajurus karena kaharaman gitu. Tetiasa dipisahkeun urusan dunia sareng akhirat. Komo aya istilah tong mamawa Allah, tong mamawa agama karena perkara ieu. Teu aya hiji perkara oge di alam dunia kecuali syariat nu ngatur. Agama Islam teu wungkul ngatur urusan pi akhirateun, tapi oge ngurus urusan dunia. Coba mana nu teu diurus ku agama? Mungkul Islam hadirin anu sumul sebagai way of life ngatur segala kehidupan lain mungkul keur bekal engke dijaga di akhirat tapi termasuk rumah tangga diatur ku Islam jual beli diatur ku Islam bermuamalah sareng masyarakat diatur ku Islam sadaya termasuk kasato persanten teu kan gitu sadaya kehidupan orang diatur dugi ka urang ka toilet diatur kunaon ku Islam cebok kumaha istinja kumaha bersuci kumaha nepi karanjang diatur ku Islam itu maksudna margi mun aya jalmi nu sok misah-misahkeun urusan dunia sareng akhirat ieu merupakan sifat jahiliyah hal ieu disampaikan ku Syekh At-Turaifi hafizahullah anjeunna nyaur kieu Fasluddini 'anil hayati wal muamalati sunnatun jahiliyatun qadimah. Memisahkan urusan agama dari kehidupan dan muamalah itu merupakan sifat-sifat atau sunnah jahiliyah yang terdahulu. Gitu. Model bahasa nu tadi tah tong sok mamawa agama lah cenah gitu. Ieu urusan kana urusan ieu mah. Tanu kitu teh merupakan karakter jahiliyah terdahulu saha dari semenjak masa-masa Nabi umat-umat Nabi terdahulu. Hal ini bisa kita jumpai di salah satu ayat dalam Al-Qur'anul Karim
Contoh umpamanya Allah berfirman mengabadikan sebuah ucapan kaum Nabi Syuaib. Nabi Syuaib diutus ke kaum naon? Pami terdapat di surah Hud. Sakadik deui, Pak. Sakadik deui. Terus papai. Mana kaum muda para penghafal Quran nih? Madian. Dan itu kaum yang sejahtera secara materi. Akhirnya saking sejahteranya mereka jadi lalai, terutama dalam hal menimbang atau menakar. Jadi al-mutaffif tuh. Ya, makanya wa'aful mizana wal mikyal itu yang diperintahkan ke mereka. Nah, kaum Nabi Syuaib yaitu kaum Madian ya, bertanya kepada Nabi Syuaib, tapi pertanyaan tentu untuk nyinyir pertanyaannya. Qalu ya Syuaibu as-salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasya. Sangat jelas pisannya. Jadi kebiasaan kaum jahiliyah sok misah-misahkeun mah. Mereka bertanya, wahai Syuaib, as-salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna? Apakah agamamu yang kau bawa, yang kau dakwahkan ini yang memerintahkan kami untuk meninggalkan sembahan bapak moyang kami? Gitu. Apa yang disembah oleh bapak moyang kami? Apakah agamamu yang memerintahkan supaya kami meninggalkan sembahan-sembahan nenek moyang kami? Gitulah lebih kurang. Au an naf'ala fi amwalina ma nasya. Au an naf'ala fi amwalina ma nasya. Atau agamamu lah yang melarang kami untuk mengelola harta kami sesuai kehendak kami. Bayang, agama, harta. Seolah-olah terpisah kan? Itu pertanyaan nyinyir. Dan memang sekali lagi syariat itu diturunkan tidak untuk memisahkan. Pamannya Islam mungkul ngurus urusan ibadah. Pi akhirateun dengan sholat wungkul diurus, ngan puasa wungkul, ngan haji wungkul. Urusan rumah tangga tidak Islam atur. Urusan kita di pasar tidak diatur. Urusan muamalah bermasyarakat tidak diatur Islam. Apakah begitu? Tidak. Islam dengan sumulnya syariat mengatur seluruh kehidupan penganutnya, kaum muslimin. Supaya selamat, karena salama yuslimu taslima teh keselamatan. Supaya selamat diatur ke Islam teh. Di mana muamalah tengah doliman batur, teu aya hak batur nu kacanda ku urang. Tidak ada transaksi ribawi yang tereksekusi. Begitupun dengan bertetangga bermasyarakat supaya tidak ada kedoliman terhadap manusia yang lain, diatur. Dan Allah lah yang mengatur. Mengapa? Karena Allah yang mengetahui ciptaannya. Gitu. Sampai dia kinten-kinten ka hartos para wargi. Nah, jadi lamun pendak kumaha cenah konten pembicaraan teh? Naroskeun ibadah sareng amal. Karena menanyakan ibadah sama dengan zikrullah. Margi hiji kumpulan, satu perjumpaan yang tidak disebut nama Allah, bahkan tidak dibacakan sholawat ke Rasulullah, itu perkumpulan seperti akan disesali pada hari kiamat. Nyalayeut solid, kaditu kadieu abring-abringan, solid pokoknya mah. Tapi ya itu tadi tidak pernah dihubungkan ke Allah, ke hari akhir, ke amal solih. Seperti yang digambarkan di salah satu ayat tuh, al-akhillau yauma idzin ba'duhum li ba'din adu. Al-akhilla itu jama dari khalil. Orang-orang yang saling mencintai itu saking akrabnya, saking solidnya, layut jeung paheut jeung tadi teh, nanti ba'duhum li ba'din pada hari kiamat hanya akan menjadi musuh silih jongklokeun dan saling menyesali. Hanya akal babaturan jeung maneh. Lam attakhid fulanan khalila kalau di surah Al-Furqan itu. Hanya akal ngajadikeun maneh khalil. Nya kekasih, maksud kekasih teh babaturan sohib anu layut ya. Hanya akal nya urang kali ubrang abring kali itu ka dieu menu makanan ge meuni sarua lah, tapi hanya ka maneh teh teu pernah ngajak kuring ka jalan Allah, teu pernah ngingetkeun kuring ka akhirat. Hanya kal babaturan jeung maneh di dunia gitu, disesali padahal layeut hadirin. Illal muttaqin,
kecuali persahabatan, persaudaraan yang dibangun di atas jalan ketakwaan. Persahabatan yang diikat dalam konteks ketakwaan pasti bakal nanya ibadah. Lamun orang salah bakal dilereskeun, lamun orang hilap bakal diemutkeun, kan gitu. Eta dulur ngaranna. Saudara teh. Ulah disebut saudara lamun orang salah kagok segan rek ngingetkeun, gitu. Mun nya dulur salametkeun atuh mun salah ulah diantep tah gitu. Ya mun aya anu ngelingan urang bahkan kalau perlu dengan bahasa keras sekalipun eta teh lain hewa saking ku nyaa kana dulur. Tong epes mer. Gitu. Nu nganasehatan sing ikhlas, nu nasehatan sing ikhlas. Contoh nu nganasehatan sing ikhlas kumaha? Cirina ye nu teu ikhlas nu nganasehatan. Ah senam kapok moal ngomongan deui si eta. Da geuning geus sabaraha kali ge diomongan tarobah-robah cenah gitu. Kalah malik ngewa ka saya gitu. Tong dikitukeun. Jadi kanu aya kajadian ye. Ieu mah di ditu. Tukangeun bor mah. Umpama tak lamun diomongkeun berarti teu ikhlas nu nganasehatan. Gitu. Sebab lamun ikhlas mah hayu we terus kawas Nabi Nuh lah. Terus dakwah siang wengi, terus unggal dinten eta teh. Bari jeung diteungeul ku kaumna nepi ka pingsan sadinten 3 kali. Eureun teu Nabi Nuh dakwah? Teu. Samemeh ku Allah ditah eureun mah. Padahal bari jeung dirogahala teh. Gitu. Suga Nabi Nuh teh ngomongkeun, "Ya Allah, sudi abrega-abregan aing dakwah deui mah ta ka kaum kuring ya." Nyaan bangkawarah teh si umpamana gitu. Mending kanu lain wae lah seperti Yunus kan gitu alaihi salam ka kaum Ninawa teh geuning karena ditolak can siap mentalna. Akhirna samemeh tugas rengsetos ngali akhirna ku Allah diemutkeun kudu ditelegu lauk teh. Nabi Nuh teh tah para dai saha wae lah nu nganasehatan boh suami ka nu janten istri atanapi samulihna sepuh ka nu jadi putra tuluy mun di Quran mah ieu kalimat wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha di surah Toha. Jadi memerintahkan salat kepada keluarga itu wa'mur ahlaka, perintahkan keluargamu bis-sholat untuk salat wastabir 'alaiha. Wastabir masa sabar aya tokna. Saapal urang nu ngaranna sabar mung sod ba jeung ro tapi ya aya tokna. Itu menunjukkan supaya kesabarannya dalam kebaikan, memerintahkan, mengingatkan, menasehati itu gitu. Tong aya jeda, tong aya kapok, tong aya belikan, epes meer, lir ibarat kapuk ka ibunan, kapas kahujanan. Gitu. Jadi kudu nagen. Pon kitu deui anu dinasehatan. Sami-sami ikhlas. Hamba-hamba Allah, para pemakmur majelis subuh yang dirahmati Allah, itu mengenai pengingat dari saya tentang perjumpaan mempeng aina penak bisi sasih payun tependak boh abdi ti pengker atanapi para hamba Allah mayunan abdi gitu. Nah, iya sebagai pengingat mudah-mudahan kayak orang tiasa penak di akhirat gitu. Di akhirat mah teu kudu nanya kumaha salat ka sim kuring ge teu kudu nya. Orang nanya silih narosna teh di tingkatan mana levelna gitu surgana. Bari cek sim kuring atuh firdaus kan gitu. Amin. Ada di mana? Sami sana gitu. Alhamdulillah. Atur ada kajero lah. Bertetangga jeung Rasulullah alaihi wasallam. Para hamba Allah samemeh tapi insyaallah moal dilamikeun sata acan kanu tadabur, orang canak tadabur di surah Yusuf insyaallah. Sim kuring merasa peryoge-oge kanggo mayunkeun asar ti sahabat Abdullah bin Umar ngeunaan talabul ilmuna. Supados samingon sakali ieu nu diagendakeun ku DKM betul-betul diikuti kalayan penuh kesadaran dan atas panggilan jiwa sebagai sebuah kebutuhan. Lain karena rutinitas era lamun teu ngaji gitu bisa diomongkeun umpamana. Bukan, tapi betul-betul sebuah kebutuhan, panggilan jiwa, dan ini ibadah bernilai jihad fisabilillah. Nah, ieu
calikna orang tiba ada zikir subuh tadi dugi ka syuruk, bayangkeun. Kira-kira sabaraha jam sih? Paling lami mun ditinggal di YouTube gitu sok dicek deui ku abdi, paling rata-rata 60 menit gitu. Rata-rata kadang kirang kadang langkung. Maka ketahuilah ya waktu nu sakedap itu sajam lila atuh sakedap itu teh. Bisi lila ting ek ngesan we atuh ayeuna. Gitu. Saur Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, putra Umar bin Khattab ya. Sahabat mulia. Alitna diwarah ku Rasulullah. Saur anjeunna majlisu fiqhin khairun min ibadati sittina sanah. Majelis ilmu, majlisu fiqhin, majelis ilmu model kieu khairun ya, min ibadati sittina sanah. Dalam timbangan sahabat mulia Abdullah bin Mas'ud, siapa tadi? Abdullah bin Umar, itu lebih baik daripada ibadah selama 60 tahun. Calikna orang sabaraha puluh menit dalam pandangan Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar. Bayangkan sahabat mulia ya, yang para sahabat sepakat ia layak menggantikan Umar bin Khattab ketika beliau ditusuk pisau oleh Abu Lulu'ah ya. Katingali pejit Umar bin Khattab ususnya itu terburai, wah entos ieu moal panjang beliau umurna. Apalagi waktu itu dunia kesehatan belum sampai ke tahap operasi. Gitu. Umar leueut jorolo langsung keluar. Gitu. Maka para sahabat langsung mengenali, wah ieu mah tos caket, moal mungkin bisa bertahan lama. Kami tidak melihat penggantimu wahai Umar kecuali anakmu, yaitu Abdullah bin Umar. Ngadangu kitu Umar malah nyarekan, montong mencek urang mah. Omat lain montong durian. Omat ulah. Cukup Umar ieu wae. Ulah aya deui ti keluarga Umar anu menduduki posisi ieu. Lamun teh mah sim kuring leres tos cukup ku sim kuring wae. Lamun teh mah sim kuring salah ieu selama mimpin seueur dolimna cukup Umar ieu wae nu disiksa ku Allah engke. Keluarga Umar ulah gitu. Makanya bermusyawarahlah yang 6 orang yang diridhoi oleh Rasulullah untuk menentukan pemimpin berikutnya. Dia Abdullah bin Umar berkapasitas. Nah nyaur gitu. Majelis ilmu itu langkung sae tibatan ibadah 60 tahun. Masya Allah. Ibadah nu mana maksudna? Nu dimaksud ibadah sunnah. Sanes ibadah fardu, ibadah nu sunnah. Sakumaha pidawuh Imam Syafi'i rahimahullah. Saur Imam Syafi'i, thalabul ilmi afdalu min sholatin nafilah. Nu namina neangan ilmu itu langkung sae leuwih utama tibatan salat sunnah. Jadi yang dimaksud ibadah 60 tahun teh ibadah sunnah. Jadi waktu 60 menit ieu kirang langkung. Langkung sae tibatan salat duha, tibatan salat wengi. Redaksi yang sama itu pabalatak suatu hari ku abdi diuningakeun deui. Termasuk salat malam hadirin. Sedekah. Semua ibadah yang sunnah saja. Termasuk salat syuruk. 60 tahun tah salat syuruk. Jeung calik urang 60 menit langkung sae mana cek Abdullah bin Umar? Langkung sae timbangana tolabul ilmu. Jadi tonggeng giapeun ningali majelis ilmu teh. Di mana orang ngalangkung aya majelis ilmu dihelat oge waktu orang luang teu aya kaprayogian nu lain farta'u saur Nabi kan gagancangan singgah itu gagancangan linggih ka taman surga tadi yaitu majelis ilmu. Hamba-hamba Allah orang ayeuna nuju aya di majelis ilmu oge mangga orang lebetan ilmuna ayeuna gitu supados betul-betul jadi majelis ilmu. Orang tadaburan surah Yusuf tapi teu sadaya meh teu panjang mung 2 ayat weh. Mun nyepeng mushaf mangga bantuan sim kuring buka surah ke-12 surah Yusuf ayat anu ka-30 genep sareng ka 78. Ayat 36 dan 78. Nah, terus bantu saya ada yang aneh nggak di ayat itu? Atau mungkin lebih spesifik pertanyaannya, apakah ada redaksi ayat yang sama di 2 ayat yang tadi? Coba lihat. Pantos Arapal tinggal dibunyikan saja Pak di dadanya.
Nah, ada ayat yang sama? Redaksinya? Maka PR sama masjid minimal boga hiji hafid we. PR ya. Ya. Atau dituna kos program gubernur RK. Saimah kudu boga hiji hafid. Kan enggak gata. Keun mere syafaat ge poe jaga pir aku teu kabita. Sok urang rojong gitu ku sadaya. Kumaha cenah ayatna anu sami teu? Inna sami sadayana di ujung ayat. Inna naraka minal muhsinin. Ayat 36 ujung ayatnya itu ayat 378 ayatnya juga itu ujung ayatnya. Inna naraka minal muhsinin. Urang telekan insyaallah dalam waktu yang singkat, dalam tempo yang sesingkat-singkatnya insyaallah. Surah Yusuf para wargi. Surah Yusuf itu merupakan surah favoritnya para ulama. Surah Yusuf favoritnya para ulama. Lamun surat terfavoritnya jamaah uswatun hasanah mah nya eta surah rada cangcaya sih kuring euy. Surah Kulhu. Saking favoritna hayu we eta dibelekeskeun. Alhamdulillah mun tabaroknya. Alhamdulillah. Minal Qur'ani 30 ayat syafaati rajulin hatta ghufirallah wa ya tabarakalladzi biyadihil mulk. Nah, surah favorit ulama ya. Kenapa? Sampai para ulama mengatakan begini. Siapapun di antara kalian yang hidupnya sedang menjumpai kesedihan, duka dan lara, kesempitan, maka bacalah surah Yusuf. Gitu. Atau di balik kalimatnya, siapapun yang ingin bahagia setelah sedihnya, yang ingin gembira setelah dukanya, maka bacalah surah Yusuf. Ini ulama. Dan ini memang surat favoritnya ulama, bukan satu dua, banyak ulama. Mengapa demikian? Ya. Surah Yusuf termasuk golongan surah apa? Makiyah. Mengapa ini disebut surah favorit ya? Surah ini diturunkan sebagai kabar gembira atau ya untuk menyenangkan Rasulullah SAW. Karena ini diturunkan pada tahun ke-10 kenabian di Mekah ya. Ini masuk ke sirah kita. Pada tahun ke-10 kenabian ada peristiwa yang sangat fenomenal. Ya ini peristiwa 10 kenabian. Sing tarik Pak. Tekadanggu ku abdi mah. tong sieun lepat. Sana. Cekrik deui. Meninggalnya Khadijah, naon deui? Ayat 2. Isra Mi'raj menjelang masa transisi di tahun ke-13 kenabian. Kan tiba lagi baca, cita kan PDF na geus dibere rasaan mah. Hijrah tahun ke-13 kenabian, Pak. Ya urang meh tereknya. Hiji Parasi dan DKM ya siapkeun atuh endorse teh ye meh semangat ngajawabna ye. Kayak PRD tah isukan pake temen penak deui. Hiji wafatna Khadijah. Nu kaji wafatna mamangna heula Abu Thalib. Anu kedua wafatna Khadijah radhiyallahu anha. Jadi dua orang ini Masya Allah, Abu Thalib meskipun dalam catatan sejarah beliau wafat dalam keadaan tidak beriman. Namun beberapa literatur, beberapa kiai menyebut beliau beriman. Itu, cuman tidak diungkapkan ke kata-kata. Ya, itu mah ranahnya ahli ilmu kan eta mah. Tapi yang jumhur memang beliau tidak beriman secara verbal, mengucapkan langsung amantu billah wa rasuli umpamanya. Beliau melindungi dengan segenap jiwa raganya plus kabilah Bani Hashim terhadap gangguan yang dilancarkan oleh konspirasi Quraisy. Jadi sangat luar biasalah Abu Thalib ini. Begitupun Khadijah istri beliau, sangat setia mendukung perjuangan dakwah secara nafs dan harta, binafsihi wa malihi.
binafsiha wa maliha. Jadi ngadukung sampai di ujung kehidupan Khadijah tuh nyaur ke Rasulullah, ya Rasulullah, mun peryogi gali kubur simkuring, tuluy jual tulang-tulang simkuring keur berjuang dina jalan dakwah ieu. Nepi ka kitu. Saking seriusna dina ngadukung nu janten caroge ieu dina jalan Allah. Luar biasa. Makana Rasulullah meskipun tos gaduh bojo deui di Madinah, malih malangkung ti hiji, tetep wae eta Aisyah dugi kacemburu ka Khadijah radhiyallahu anha gitu. Kan muncak urang mah namina perempuan cemburu, saur Aisyah sorangan. Saur ibu urang nyalira ta Aisyah radhiyallahu anha nyaurkeun, mun istri nuju cemburu, maka ia tidak bisa membedakan mana jurang, mana pinggir jurang gitu, sampai gitu bahasana. Hartina mah mun tos cemburu teh lah sagala rupa ngacapruk maksudna teh. Masih mending ngagul-ngagulkeun kene nu geus paih gitu becek urang mah. Gitu. Mending teu bisa digantikeun tempatna dina hate, ya gitulah biasa. Nah kana lagi cemburu. Dan urang moal bisa tah manggihan nu kitu lamun masih tong tarik teh. Gitu. Kumaha walan Rasul? Ieu cenah Khadijah teh kumaha sim kuring menempatkan Khadijah moal bisa kagantikeun. Margi nalika orang Quraisy keur ngadustaeun sim kuring, beliau mah beriman. Nu lain teu ngadukung, beliau ngadukung. Malih mah ku harta. Gitulah dipuji sedemikian rupa. Terus jadi ka mana mendi teh? Tadi bade ka mana? Aduh, naon tadi teh? Jadi kadinya euy. Gara-gara nu kieu tapi ieu ka mana tadi? Kela rek naon bi teh? Hah? Oh iya, surah Yusuf. Tahun ke-10 kenabian, jauh-jauh ka dieu. Surah Yusuf. Sedih karena makanya disebut amul huzn, tahun kesedih. Teu sedih kumaha anu ngajaga pupus, anu sering ngabantu ngadukung pupus. Aduh ya Allah sedihna moal menak eta Rasulullah. Mung dua kesedihan nu kapendak ku Rasul. Hiji pupus paman jeung bojo, nu kadua ditolak di Taif. Itu kesedihan nu moal tiasa kapicen ku Rasulullah. Emu terus nah gitu. Tah lungsur surah Yusuf. Sare satosna lungsur utuh surah Yusuf eta 110 ayat. Eta Rasul nu tadi nya katinggal bekas-bekas kesedihan, nah gumirana luar biasa. Gembira. Berarti saur ulama tadi, siapa yang ingin bahagia setelah dukanya, siapa yang ingin senang setelah sedihnya, maka baca surah. Nah berarti aya naon di surah Yusuf kan gitu meureun. Karena ternyata kesedihan yang dihadapi Rasulullah belum berbanding sama, bahkan Nabi kesedihan yang dialami oleh Yusuf jauh lebih besar, jauh lebih panjang. Tapi di ujung kehidupan Yusuf betapa gitu gagahna lah. Sehingga Rasulullah teh can sabaraha geuning kesedih saya teh. Geuning nabi-nabi sama mesim kuring langkung gitulah. Nah di antawisna dua ayat tadi ta. Para hamba Allah di ayat 3 genep di ayat 8 genep heula aya kalimat Nabi Yakub alaihi salam. Innama ashku bathi wa huzni ilallah. Kalimat Nabi Yakub nalika anjeuna merasa sedih kehilangan Yusuf, tuluy sedih oge kehilangan Benyamin. Keluar anu tina lisan beliau, innama ashku bathi wa huzni. Ashku ya sesungguhnya saya mengeluhkan, mengadukan gitu. Syakwun itu mengadu, mengeluh. Bathi wa huzni. Naon ai bathun jeung huznun. Huznun itu hadirin di Quran kan ala wala tahzaniya. Seueur kan di Quran? Huznun itu adalah rasa sedih anu karandapan dina mana tapi masih bisa dikendalikan, masih bisa ditahan. Gitu. Ente diungkapkeun. Masih tiasa kene diwengku, coba bahasa Sunda mah diwengku. Sedih mah sedih hayang diluahkeun tapi masih bisa katahan. Eta Tapi lamun bathun sedih kegelisahan jiwa anu tos teu kuat lamun teu dikedalkeun. Ingin segera ditumpahkan. Gitu, itulah bathun.
Tapi Nabi Ya'qub alaihissalam baik itu husnun maupun batun diluahkeun ka saha? Ka Allah. Innama asyku bathi wa husni ilallah. Lain ka jelema. Ai urang mun boga kasusah, loba kapeurih kasedih sok ka saha ngaluahkeun? Ka wall di FB. Bisul rapang. Gitu. Aduh cantengan keur memeujeuhna. Dan lain-lain nu karar itu teh ngaduh dina wall. Ai FB bisa ngabulkeun doa. Moal. Ka Allah Subhanahu wa taala. Tiasa teu ngeluh ka makhluk, ngadu ka makhluk, tiasa, tapi perhatoskeun ka Allah heula. Gaduh kariweuh naon, kasempit naon ka Allah heula hadirin, samemeh ka makhluk. Ya. Jadi memang aya nu tiasa dikendalikeun, aya nu tos ingin ditumpahkan. Maka tumpahkanlah itu ka Allah Subhanahu wa taala samemeh ka makhluk. Para wargi hadirin hadanil wayakum, singkatna konteks ayat 36 bercerita tentang Yusuf di penjara. Anu ke-78 konteksnya Yusuf di istana. Mangga ke buka baca ayatna syukur mun gaduh tafsirna. Singkatna urang kedah segera mengakhiri. Kadai ayat 36 kisah Yusuf di penjara. Ayat 78 kisah Yusuf di dua tempat yang berbeda. Tapi ujung ayatnya lihat, inna naraka minal muhsinin. Sesungguhnya kami melihatmu wahai Yusuf termasuk orang-orang yang muhsin, yang baik. Nunah mina di penjara jelas beda jangan di istana gitu. Nah ini orang tadaburan sekedap. Simpel nadai. Hasil tadabur surah Yusuf ieu minimal 3 lenyepaneun, 3 hikmah. Anu kahiji hikmahna teh, nu kahiji. Ya. Bahwa keadaan manusia itu selalu berubah. Yusuf kamari aya di bumi bapakna. Ternyata kemudian seiring waktu diasupkeun ka sumur. Ti sumur ka pasar. Ti pasar ka bumina Al-Aziz. Ti bumina Al-Aziz ka penjara. Ti penjara ka istana. Dan itu teh lain saminggu 2 minggu. Di sumur duka sabaraha mingon. Di pasar duka sabaraha sasi. Di penjara tahunan, malah mah puluh-puluh tahun hadirin di penjara teh. Cinekna lamun ditarik garis lurus, timulai dipisahkeun ti Yakub, bapana dibawa ulin kurakana diasupkeun ka sumur, dugi ka penak deui jeung bapana teh. Itu 80 tahun dina tafsir. Berarti kan sangat lama di penjara puluh-puluh tahun gitu. Dan seterusnya. Jadi luar biasa. Hidup seorang manusia itu, saur para mufasir hasil tadabbur ya, tidak selalu konstan dalam sebuah keadaan. Kamari teu damang ayeuna sehat. Ayeuna sehat, isukan leuwih sehat gitu. Keur kitu mikirna nya. Kamari keur sempit, isukan pageto lapang. Isukan pageto deui leuwih lapang. Tapi ya kudu siap mentalna oge gitu, di mana sempit deui. Dah kitu alur kehidupan mah tidak ada yang konstan. Maka diharapkannya makin bagus meskipun ada perubahan. Kaditu nanti grafikna naik gitu. Maka ulah sok ieu lah hirup mah kamari teu damang isukan pagetu ge cagil. Kan ayeuna urang keur damang isukan pagetu pasti menakan nya hareeng-hareeng we mah gitu. Da loba dosa urang teh pan. Malah saur beberapa riwayat aya dosa nu teu tiasa digugurkeun ku pahala salat, ku pahala sedekah. Anging tiasa digugurkeun ku panyawat. Jadi ulah goreng sangkaan kana panyawat teh. Alhamdulillah nuju teu emang tiasa reureuh. Gitu dosa digugurkeun dan sebagainya. Tapi tetap kudu ikhtiar lalandong. Nu kadua hikmahna, bolehlah hidup selalu berubah, tapi ada yang tidak boleh berubah. Naon kira-kira? Keimanan leres. Yang kedua adalah sikap. Yusuf di penjara, inna naraka minal muhsinin. Nalika di istana, inna naraka minal muhsinin. Nu mina penjara itu kan sebuah kehinaan, kerendahan. Oke nu di penjara kan sanes sakedik. Sanu tos ka penjara di dia. Naudzubillah. Nu namina kehidupan penjara apa nyarita di film-film kan gitu. Gararihal wah. Mahtakna sok aya program
penyuluhan lah ti ustad-ustad di gorowan ke penjara gitu supaya ngayakeun kajian keur nganyibgoh atau orang-orang di penjara. Jadi eker kayaan di tempat mana, reker di mana terobah kehadean teh. Eker sempit hade, reker lapang hade. Bade kamari janten RT hade, tos lungsur janten RT tetap hade. Keur janten DKM 5 waktu ke masjid rajin, tos tadi angkat jadi DKM oge tetap teu aya nu robah orang beriman mah. Kitu emang karena ibadah lain ka makhluk, tapi ka Allah. Semua keadaan boleh berubah, tapi sikap dan keimanan tidak boleh berubah. Memang tabiatna hade mah hade we, tidak dipengaruhi oleh situasi dan kondisi. Ini mentalitas seperti halnya Yusuf alaihissalam yang menginspirasi Rasulullah. Apapun keadaannya silahkan, tapi saya mah tetap gitu hade. Kartos kinten-kinten. Nu katilu terakhirna dina ieu hikmah kalimat inna naroka. Jadi Yusuf teh hade itu bukan penilaian diri sendiri. Inteki kalimatna inni minal muhsinin. Saestuna sim kuring termasuk orang-orang nu hade. Yusuf teu ngalebelan dirina hade. Jadi jangan merasa sudah baik. Kalimat inna itu tibatur. Jadi penilaian baik atau buruk itu tisaha? Tibatur. Inna naroka malih mah sanes hiji dua, tapi saking seueurna nu menilai. Gitu. Tak iya, jadi kumaha carana orang gaduh penilaian baik dari orang lain. Itu. Pamana ka Pak Haji, duh punten nya bade ngumaha, bade lalandong isim kuring tapi teu gaduh biaya manawi gitu tiasa pangmarioskeun ya. Pun Bapak saestuna sim kuring ningal Pak Haji teh kalebet jalmi nu muhsin. Amun dikitu kumaha hese nolakna tah. Kayak rumus di sim kuring. Jadi mun yang ditulungan kitu rumusna. Sabab Yusuf teu nolak tadi omongan kitu teh. Pang nafsirkeun mimpi sim kuring ye ngimpi nyuhun roti terus dipatuk ku manuk. Ohnya abdi oge senang ngimpen meras anggur pang nawilkeun mimpi sim kuring kana anjeun teh ku sim kuring katingali termasuk orang-orang nu muhsin. Tah kitu termasuk kanu sanesna lu punten Pak Ustad kieu pang ngawurukankeun putra sim kuring jeung keluarga ieu sim kuring ningali anjeun termasuk orang-orang anu hese nolakna. Jurus pakai ini mahal jurus itu hasil tak dapur tapi ulah dipakai salah guna dar ka Indomaret gitunya ka petugasna inna naroka minal muhsinin da mung mayar teh ka SPBU teu kitu-kitu teh inget tuh tos kitu hilaanan mudah-mudahan eta surah Yusuf tiasa janten surah favorit urang meskipun sanes kategori ulama ieu mah da urang rumaos hirup bakal selalu penuh dinamika gitunya. Boleh jadi menakan kasusah, kasedih gitu, kaperih. Maka surah Yusuf jadikan penawar, jadikan landong. Ya. Ulah malah panjang surah Yusuf kalah tambah ripuh hirupna untuk itu. Jadi malah bunga insyaallah. Mudah-mudahan janten manfaat, janten panduan dina nayonan kahirupan di sisa umur dina ibadah ka Allah sehingga teu aya deui santosna ieu ekspresi-ekspresi di sisa-sisa umur teh anu ditekuk wajahna selalu ada guratan-guratan susah lah gitu. Orang beriman kok mengekspresikan kasusah. Kudu bagja karena adanya keimanan. Meskipun teu boga itu ieu gitu, lain teu boga pangkat itu ieu kudu bunga tetap boga hal tertinggi yaitu keimanan dan keislaman. Namanya mah surah seri we bunga mah hirup teh. Kumaha teu bunga saya muslim. Gitu. Kumaha teu bunga saya beriman dan hidayah Allah. Tapi mana teu boga sepeda-sepeda acan bae we. Nah jadi kudu rudat ku masalah teu boga sepeda. Gitu. Happy, cuma nu gelo tingali boga naon nu gelo. Bunga teu. Itu tong kadinya nya perumpamaan yang jadi gelo di astagfirullahaladzim. Allah alam bisawab, astaghfirullahaladzim. Aku lu qouli hadza wa astaghfirulli wa lakum. Usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ka Rasul jalasah Pak Rasid kusim kuring dikembalikan pengaturan waktosna. Wassalamualaikum